Nepi ka dina dirina teh geus asa pangkasawargana hirupna teh. Anu mamalana ka ituna cegekan we geureuhan ka batur. Tah lamun urang geus ngarasa hirup cegekan ngageunggeureuhkeun we ka batur, buka deui hadis. Ceuk hadis aya genep perkara nu bakal ngahalangan kana perkara amal. Hiji, hiji nyaeta ngan ukur geureuhan. Kadua, kadua goreng hate. Katilu, katiluna ubudunya. Kaopat, saeutik kaerana. Kalima, tulul amal panjang lamunan. Kagenep, wadolimu layantahi, dolim nu teu eureun-eureun. Tapi manehna ngadoliman batur teh make ayat deui, make dalil. Heuh, ta eta nu ruksak mah. Eta. Puguh atuh. Sedang.